Alhamdulillah, istah lohor burit. Berulah. Luf. Bet bu kerja mah. Ini capek ayo bunuh. Ya kan bu, ya Allah. Ya sah. Saya tuh. Jika si Marana. Bayawak ya. Dari bayawak lain? Iya, ya sah. Bagong. Batu ulin banyak tuh. Mau ngadoi siapa? Wah, aku siap besok malingan hayam kok. Udah bilang di Bandung, isu bek. Ya, mana teh balik sok bahala jeung aing isu bek. Sok maling hayam mana teh. Ingat kena tuh anu di Mang Dahyo. Budak saha kayak lah, asa pohon deuleu dang geus mah tahu. Mang Dahyo sia teh ingat eta bapa aing. Nih, oh, ke bandara sok. Heeh, ayo apa? Ah, ingat cakep. Anjing, sia geus mana geuning? Ning kitu wae sia teh. Parah weh, guys. Ai sia keur narawang ka dariye tuh. Mun pang tahun-tahun teh baralik. Ai kudut. Ah, mau ada kerek naik ya lu sih? Kasih anjing gas kolot nih. Kieu ripu aing di kampung mah. Ayo dayeuh, bieu teh. Isu bae kieu tip awe nu mah teh budak sah ditu. Yang mana tadi awe? Di mana mana? Beli aja. Di mana? Cah, anjing mana wabut teh? Ama budak bibi urang. Budak bibi urang eta mah. Mah nyamane teh apa bae mah eta teh oke nih teh. Oh ya. Betul. Eta anu batas di daerah yang jadi pramen. Anjing aing geus poho geus silat teh. Super orok eta nya. Si Kalista lain. Heeh, tong anu minum teh si Anti. Nu pesek. Aing bibi urang. Bibi urang eta mah. Hay mane kira barali. Paling mah. Hay jo geus digawean ku budak di ditu tadi anu geus kukulingan tadi ku niat teh nangan maneh. Bayawakeun di mana? Eta aya pos tadi saung pos naon itu? Oh, kantor pos sana. Pos sana. Tu aing teh tadi teh carita teh. Oh, bieu teh kapanggihan nya. Eta gara-gara. Lah, ketemu. Ieu mah teu kaler mah awal we anjeun. Ini tuh gerana aja. Emang parawan mah teu daekeun. Rana beak, mobil kabeh di sini. Di kota aing di dia mah aing sih da. Teu jauh beda. Lah, mun kayak urang teh yuk. Ada yang di mana? Aing teu boga nanaon. Lah, mana lah. Ari, tadi duit mana? Gara duit cimo mali urut. Mali urut nya. Iya, mau turun kayaknya aja kopi. Yang kopi emang budak. Boga hiji. Budak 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 mah jangan jajan lah. Ini bawa aku di ditek karena mulai yang gawe lah mending kena cicing aja dong gitu duit. Sah tuh neng wani-wani ngintip tadi. Nuka atuh. Mun ka cara bela tara aya. Mun ka pangi di balai dogdag ku mama. Anak saha eta teh? Dagang zaman kiwari mah. Nah, resep pisan jangan duit 1000 perak dina. Yeur dagang zaman kiwari mah. Yo. Parabot yo. Moal araya keneh. Dagang teu payu, utang berat, beas eueuh. Parabot. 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 Yeur ieu mah. Parabot. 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 Eh, asa eta neng? Neng, parabot neng. Kerja, hotel. Nya tuh ah, lain heula tuh. Sok, neng ya. Dipilih, dipilih. Sok. Ah, gelas aya, sendok aya. Sok, neng ya. Pengpeng aya. Pengpeng akang ka dieu ya. Neng ya, neng. Sok, sok, neng. Dipilihan, dipilihan, sok, sok. Di mana hotelna geus aya, neng? Mang, hotelna mana, Mang? Hah? Aya ya neng, sayur mah ya. Tayo para gini ngalabur ayak, iya para gini ngalauk nilam, tayo para gini ngalabur ami. Hati emang ih. Oh, oh, bening. Oh, ayakan, ayah ya, ayakan mah neng, tayo ayakan. Suara sih saya emang tukang parabot teh. Umi sih emang nanyakan kata di bele ayakan, nanyakan kata di bele sayur. Kumasih emang teh. Gak ide lo ah, si neng mah. Ayo we nanyakeun bungkul. Itu meser henteu. Kalah ka barang uing aya diacak-acaknya. Mana tuh teh? Abi teh nanyakeun ka teh kita tadi teh lain moal meuli. Dasar si Mang mah. Ah, nyantol atuh neng lah moal mah. Mang ieu lah. Eh, tanya bungkul lah udah bang. Kalah kali kapok. Parabot. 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 Kok parabot teh kumaha sih mah? Benar pisan. Aduh kumaha ulah boga kantel. Eta mah maaf ayo dagang kitu maneh. Heeh. Nanyakeun kantel di bere sayur, nanyakeun sayur di bere, nanyakeun kantel di bere deui. Ya atuh daya pandel nih. Aing mah budak. Lah mana teh masih jauh-jauh teh lewat. Sayur teh di badak bae. Di pohon deui. Aya teh cukup imah mah. Para botap. Para botap.
cuma ngidam ke belah mana? Hah? Ngidam ke belah mana? Ayah. Ari itu sah gitu. Si karga kan dia tunggu bawa nang sana di SD sana pun sini. Nah, jadi jambutan kieu ya. Keke. Mun teu salah masa geus lila maot pan. Acing teh. Teu ngamuk ieu. Ai si karbit kunaon? Geratinya katingang ieu na. Jadi ngacai wae jadi kurang bae ke desa mah geus kene. Lah, aya sabulanan mah. Astaga. Sabulan? Memang kieu tibang geura sih mah. Ya, kitu. Ayeuna kita ka mana? Ah, biasa iya, iya kan iya can payo. Aku ngomong aku rugi ya, isyarat. Ayo mah untuk budeng, bisa ngomong gitu. Ayo, ayo kamu, disini tak gitu lah, kasih bikin lah. Nyangke lamun-lamun iya, bejakenya bangsa iya cucutik ayah, tuh terus belas iya ayah. Ini datang tadi tuwe kena lobaknya. Nya, assalamualaikum nya. Ayo, salah ngomong yang bilang ngomong dulu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kayak orang gak? Ah, ya guys deket. Ah, eta iman sudah deket. Oh, parang linya. Anjir, ha? Sama parang nah, kira ya nama kan? Hari tomat kagaringan gitu. Ah, dia mau makan saatan.